Ganteng orang ya aing nasib kan. Nih, lakukan aya perawan mah. Dina nongkrong nongkrong nama tuh ojek ya. Tapi goreng kitu nya. Tanyalah. Woi, nggak betel bae, ngojek. Mana? Apa seripis? Sabaraha? 25. Ieu mah 30 tah, setengah bae tah. 25 tah. 20. Siap jadi. Berangkat. Ngomong-ngomong geus kembali ngojek. Lumayan aya 2 bulan mah. Oh, haju kumaha rame? Sepi. Sepinya. Kemana ieu Mang? Jalan agak goreng kieu lah. Oke, oke, oke. Aing rada poho jalan ieu. Kemana mana ieu? Siap teu teu beh? Siap teu beh? Sok, sanggup. Kunaon ieu? Bisa urang mah di kota pan. Balagu ojek lembur, ngaku ojek kota. Ya. Pan 10.000. Mang, kurang. Atuh pan duaan jeung dia. Pan nyanyi 20.000. Aing 10.000, dia 10.000. Orang kota pelit. Aing poe manek libur aing mulung. Kamari gaya keneh duit si komandan. Gocap lumayan eta kepake 3 poe ku anjing meuli rokok bae. Wah, barang susah. Oi, Kak Sarta. Balaga eta si Sarta. Karaka Jakarta sabulan ini geus teu bisa ngomong. Rada aneh, jelema yang muda lagi. Mang. Yo lah, mampir lah. Mong mang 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 dia. Stephen ngaran aing kuari mah. Stephen Stephen balaga amat. Ayo sini pada ya. Ada apa lo? Nyuruh gua mampir. Iya Kak Sarta. Bahasana mah belahan ditu yuk. Nah, naon bae gitu di Jakarta nah. Atuh macem-macem. Geges cariang, Oh. Angen iwung, kulub siput. Atuh naon bedana eta mah Kak Sarta? Makanan budak lembur tah mun kitu. Loba di dieu mah. Beda dong. Kalau di sini kekes, kalau di sana sayur asem. Kalau sayur asem dimakan sama orang sini pada mencret. Boh boh boh. Terus lamun cariang di Jakarta bahasana naon eta? Atuh cari yang aja. Cari yang aja, cari yang aja. Cari yang baru meureun. Nah, itu lu tahu. Ngomong-ngomong lu siapa ya? Atuh Sarmin, tukang balik endog baheula mah. Mun kuari mah insaf, jadi tukang pemulung. Inget ento. Sarmin. Oh, ingat, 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 ingat. Ingat gua ingat. Yang hampir-hampiran dulu mau gua tembak itu. Oh, eta lah bener anu baheula ditembak. Lain di Jakarta gawenan yeuh, ajakan-ajakan atuh gawe. Ngabutrik. Oh, ngabutrik. Bro, ngomong-ngomong lu lihat komandan nggak? Teu manggih poe ieu mah, biasana mah kekeleuran si eta mah. Oh, biasanya dia nongkrong di mana itu kira-kira? Biasana mah leuleumpangan bae. Mau komplek, kan anak buahna eueuh, termasuk ka Sarta. Stephen. Nah, sekarang lo jangan manggil gua Sarta. Panggil gua Stephen, oke? Stephen mobil apa Stephen William yuk? Wah, kurang ajar gua dibilang Steve mobil. Mau gua beri lo? Mana? Nek diberi mah. Oh, lu mau oleh-oleh? Ada dong, tenang aja. Oh, dong nama loba eta, korosakan nama. Oh, dong na mengeunai ka si Tipen nya oleh-oleh Jakarta. Naon ieu mah kerupuk? Atuh loba di dieu ge mah kerupuk, lain oleh-oleh nu kieu mah. Banyak bacot lu, nggak tahu terima kasih. Makan tuh kerupuk. Ya udah, makasih. Sugan yang menek mere naon bae tah si eta dodol Garut gitu lah naon. Ieu mah kalah kerupuk. Tapi beda kali kerupuk Jakarta mah dong ngeunah ieu. Karena bae ge kerupuk udang. Kamu deui mah kurang ieu. Jajal wae. Bohong nah. Kok mau jeung kejo nama ieu? Tapi yang nek mere komandan ieu khawatir aing. Kamari ge manehna mere duit ka aing. Gocap ewang. Kemana nih? Hayo tok, gerak kawin tok. Gerak ngendok deh dia. Weh. Ayo terus. Nah, jadi komandan itu. Woi, dia. Nah, aja sesar tadinya. Gerak balik dia. Baru celek, baru celek. Stephen. Bagus dia, Stephen Stephen. Kan Jakarta, Bos. Jakarta, balik ke Jakarta. Stephen. Kira dia balik. Baru juga celek dan. Terus, kumaha? Cager dia. Alhamdulillah baik dan. Oh, syukur bae tuh cager mah. Ayam makin banyak aja dan. Bagaimana keadaan di kampung dan? Belagu dia gaya nama gaya bos. Nanyakeun lembur ka aing dia. Pan aing komandan dia. Kalau dia nanyakeun ka aing. Itu dulu. Komandan adalah Komandan Sarta. Sekarang Sarta diganti namanya Stephen. Jadi Stephen nggak punya komandan. Belagu dia. Yang Stephen sono Sarta mah Sarta bae dia. Terus lah keliling-keliling bae. Mau oleh-oleh ente dia ke Jakarta. Ada dong oleh-oleh mah. Ayo mending ke rumah lah. Ke rumah komandan ngopi-ngopi kek. Boleh, boleh, boleh. Ayo. Kayak ngasar yang oleh-oleh Jakarta ya sari kumaha gitu. Wih. Ayo, siap. Gagah dia sepatu nama solobok ya pengaruh baik balik di Jakarta. Ya iyalah, Sarta Stephen dilawan. Stephen Stephen dia. Nah, sudah dibuka eta oleh-oleh anggur yang ngadar oleh-oleh Jakarta teh. Wis, mantap dan. Pokoknya Dan, ini oleh-oleh spesial buat komandan. Tuh. Tuh. Boh, atunya ge loba dak mah oleh-oleh kieu ngebaring di lembur ge kerupuk. Ngarti ngebaik di kota dia meuli kerupuk. Ih, komandan. Ini kerupuk bukan sembarang kerupuk. Kalau komandan makan di rumah nggak ada apa-apa, pakai kerupuk. Bah. Atuh kaprah dia, oh non nu teu dilebok bae kerupuk ge. Kok mau dikejoan bae doang nak, lebih pelemnya. Jangan banyak ngomong komandan. Apa perlu saya bukain? Kalau saya buka dulu tah. Saya bisa makan aja yang kerupuk Jakarta mah. Dia kemana tah? Tah. Cobain, selamat menikmati. Bagaimana komandan? Enak nggak? Beuh. Leuwih teu ngeunah ieu mah. Kerupuk Jakarta mah beda doang jeung di lembur ya. Banyak jangan banyak ngomong komandan. Loh, pokoknya mah. Ya, minum, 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 minum. Minum. Goblok noh. Ada kecil kok tulang doang nih ya, makan kerupuk Jakarta emang. Emang kerupuk apaan ini bisa enak begini rasanya ini? Tuh lah, komandan ge ngadar kerupuk Jakarta, bisa ngomong Jakarta, ngomong Indonesia. Ya iya dong. Kabawain doang nama. Doang lah tak kabawa ke tendalnya tak. Ngeunahnya. Enak. Pinter juga loh, pengertian Iya, juga sama komandan. Atuh puguh bae dan kerupuk Jakarta. Ngeunah. Udah makan makan makan. Siapa tahu penonton suka sama kerupuk ini. Ngeunah kan? Wah. Rasa hurang. Kalau di kampung mah ini udang. Oh, di kota yang udangnya? Iya, kemana? Di kota mah udang, di mah hurang. Ya. Ya udah minum minum. Saya dulu yang minum. Dengar kan minum lah. Ngas ngas. Begini komandan. Sarta mau terus terang sama komandan dikarenakan untuk kedepannya Sarta ini tidak bisa melanjutkan pekerjaan Sarta sebagai keamanan lembur. Dikarenakan Sarta di Jakarta ada kerjaan yang nggak bisa Sarta tinggalkan. Jadi mohon banget ini komandan ini, Sarta ini mohon maaf yang sebesar-besarnya. Oh, tidak naon. Yang penting mah dia di Jakarta nu benernya. Gawe nu endah. Ulah lempangan bae Jakarta na, lamun gawe ulah loba ulin nya. Yang modal kawin duit mah. Jeung karunya ka kolot di lembur. Yang geus teu boga indung ieu nya. Mana kan nu ada di Jakarta nanya. Gawe nu bener, aya masalah lembur, tenang bae lembur mah. Aya budak keamanan. Pokona mah dia nu serius bae gawena nya. Oh, komandan. Sebenarnya mah Sarta ge sedih. Nuhun geus ngabejaan ka Sarta. Heeh, eta komandan minta doana bae ke komandan supaya Sarta babari nyiar duitna di Jakarta, babari milikna. Kerupuk beak cuy. Dan kerupuk beak. Atuh dia ngerendah mah tadi bari mewek ngakan kerupuk. Oleh-oleh jeung komandan dia beuki keneh dia ge horeng, sugan teu beuki aing mah. Atuh ngeunah dan beuki keneh kana kerupuk mah. Ngeunah kan kerupukna? Bah. Pengaruh bae kerupuk Jakarta nya. Pelem rasana beda jeung kerupuk lembur. Naon jeung meuli di Pasir Ipis dan warung Saidi. Sugan yang malah oleh Jakarta. Tapi ngeunah kan. Dan pelem. Ngomong-ngomong ya nek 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 nong nong kalau salah ya sejarah ya. Nya, kirim oh. Ya. Nu ada bae burungnya. Atau ini minta doana bae ke komandannya. Oh, siap. Didoakan komandan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hoi, Dan. Ayo boga pengawat yo. Oleh-oleh. Oleh-oleh naon ya? Ti Mang Stephen, oleh-oleh ke Jakarta. Ngeunah. Asan. Khawatir aing Dan. Ya. Itu nanya sama jeung tadi mah. Atuh Stephen anu mawa tas. Si Sarta. Atuh ieu mah tadi geus ngasaan si Sarta aing. Bosan tah, geus bosan seueuh. Udah ya. Oh, tambah si eta. Naon jamisa komandan? Bosen-bosen dikewat. Haruh, aing apes di bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bantu kami untuk subscribe dan yang belum subscribe, subscribe dulu channel kami Brother Channel. Dan kami dan film ini Sarta Sarto Keamanan Lembur alhamdulillah sudah selesai, dan tunggu video-video selanjutnya dari kami. Bagi yang belum subscribe, subscribe ya. Terus Ya, guys, bener, aktifin notifikasinya agar setiap video yang baru dapat notifikasinya. Ya, loncengnya dia, aktif loncengnya. Banjarsari dan sekitarnya, Provinsi Banten dan Indonesia dan semuanya seluruhnya Seluruh ya guys. Tunggu film-film terbaru ya dari kami. Alhamdulillah, Sarta Sarto telah selesai. Atas dukungan kalian, kami dalam berkarya ya alhamdulillah beginilah apa adanya gitu. Karena kami semangat terus gitu ya. Nah, maka dari itu tolong dukung terus channel kami agar kami lebih semangat lagi dalam berkarya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.